aya aki-aki antengnya dina galengan teh gitu, na balong, galengan balong teh. Rek aya pamuda euy. Si aki-aki teh eta teh bari udud, udud dina bibir we diselapkeun geuning pantesnya. Tah pamuda teh datang. "Ki ngurek ki ayaan?" Cenah. Cek urang mah aya urang nya teuing naon lah aki-aki teh. We gitu da bari udud kagok meureun. Tah cek pemuda teh cenah, "Tong bari udud atuh ki," cenah, "teu ngarenaheun," cenah. Deukeun ududna, cenah. Mun cek urang mah cicing gitu tah. Ayo we diurekan terus anteng. "Eh ki, bisi murag atuh," cenah. "Deukeun," cenah. "Moal," cek aki-aki. Cek pemuda teh cenah. Nya cek aing oge murag. Aki-aki eta bari ngambek euy ngabalangkeun cenah. Gara-gara sia. Ayo we ngomong. Ah gitu euy dongeng mah. Dongeng kuntilanak. Aduh aing. Aya keneh dongeng mah.